tatapang ngacucuk kahiji lembur karasa capek sebab ayeuna mah zaman ojek online. Jalan-jalan sekali PSBB ayeuna naon artinya PSBB teh lah. Ah. Mau ke mana nih lah ini? Ah. RT aing mah. Mana cedek ieu? Nah, PSBB. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon? Iya, kan jalan ditutup PSBB. PSBB. Oh. Ini artina? Nah, aing mah. Naon? Pamajikan sabetut beas beak anjing. Lain PSBB. Naon? Peuting sangsara, beurang balangsa. Salah eta. Teuing atuh naon PSBB? Oke, urang nanya heula ada budak nu lewat lah. Itu kan ditutup ieu pan teh nyaho. Pan pemerintah ulah cenah. Ah, pan aing teh nyaho artina rek naon tutup. Aing mah titah wae aing mah gaji aing mah. Menang. Di mana pan? Anjing menang-menang beas. Anjing goblok sia teh. Stop, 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 stop. Ditutup teu meunang lewat. PSBB. Tahun. PSBB. Itu lewat dia. Mana? Ditutup PSBB teh pamajikan sabetut beas beak. Eh, salah PSBB lah. Peuting sangsara beurang balangsa. Salah kabeh goblok. Artinya naon sih? PSBB itu Oh, pembatasan sosial berskala besar. Oh, eta ini masih salah, Bos. Pembatasan sosial Berskala badan. Badan. Oh, artinya eta. Ya, pan bisa lewat, Bang, lah muter. Itu Mang muter, Mang. Bisa. Peuting balangkang aing. Ya, berarti muter. Hatur nuhun. Ya.